Bismillahirrahmanirrahim. La tarfa'an an la tarfa'anna an ghairi hajatan. La tarfa'anna ulah ngasongkeun temenan anjeun ila ghairihi kaluar Allah hajatan kana kabutuh. Wa anu ata Allah huwa anu Allah eta muriduha nu ngadatangkeun Allah kata hajah alaika anjeun pakai payar pangu kumaha ngahilangkeun saha ruhu luar Allah ma kama kana barang kana anu aya ya Allah huwa tegasna Allah laukan eta ma eta wadian nyimpan man jalma la yastati anu teu mampu ayar pa kana ngahilangkeun hajatan kana kabutuh an nafsitin awakna pakai payastati kumaha mampu man ayyakuna ingin tayaman lahakan tahajah an ghairihi ti luar eta man rafian ngahilangkeun rafian kana ngahilangkeun ulah anjeun ngasongkeun kabutuh kaluar Allah. Jadi aya kabutuh dilaporkeun keluar Allah ulah. Aya kabutuh ka Allah laporna. Mun rek lapor mun urang tauhidna kuatnya. Kudu lapor da Allah geus uninga kana kabutuh urang. Mun teu kuat nya lapor ngan laporna ulah keluar Allah ka Allah bae. Lamun urang lapor ka Allah niatan munajatnya. Niatan non munajat tong niatan hayang dicepkeun kabutuh. Niat hayang ngobrol we jeung Allah, resep ngobrol jeung Allah. Sikayah ngobrol jeung Allah resep. Ida aurada di mana datangkeun sa Allah taala alika ka anjeun hajatan kana kabutuh. Au angzalatan nurunkeun Allah bika ka anjeun nazilatan kana balai. Paklam ngayuk anjeun anu usahanya kalakuan la rafi'a anu bisa ngahilangkeun la kana hajah siwahu selain Allah. Idyastahilu karena teu mungkin ayar pa'a kana ngahilangkeun sapa gairuhu luar Allah ma kana barang kana anu aya Allah wa Allah lahu kana tama eta wadian nyimpen li subuti tauhidi karena tetep hijina Allah bi Allah fa'ila dina ta'inu midamal siwahu selain ti Allah karena memang nu midamal liwati Allah luar Allah mah bisa ngahilangkeun. Jadi nu nakdirkeun nginjem Allah gitu. Mungkin bisa mangmerkeun Allah. Urang meureun tartib ubudiyah nyata naon ngusahakeun mayar. Hakikatna mah moal anu bisa mayar kecuali Allah. Wa idhuwa karena Allah ghalibun anu nguasai ala amrihi kana urusanna. La yughalibuhu untuk anu ngalahkeun ka Allah ahadun jalma. Wa yastahil jeung musail adzan oge ayar paaha. Ngahilangkeun kana kabut angka ti anjeun saman jalma la yastati anu teu mampu eta man. Ayar paaha ngilangkeun kana kabutuh an nafsitin awakna. Eta. Laun najalat lamun butuh eta lamun tulun eta hajat bihi ka eta man. Li subuti azzihi karena tetap lemah nasi man. Wadhafi apes naman. Wa minal muhal tina mustahil teh naon ta'alluqu ka cumatan anjeun fi hajatika dina kabutuh anjeun biman ka jalma huwa man teh ta muhtajun butuh misluka pama anjeun. Tina nu termasuk ya anu mustahil teh anjeun nyantelkeun kabutuh ka jalma anu eta jalma dicantan ka anjeun ge harua butuhna kitu nya.
Akhirna nyantelkeun mah ulah kanu butuh, kanu teu butuh. Eueuh nu teu butuh kecuali Allah. Tekan teu kudu ngasongkeun kabutuh kecuali ka Allah. Itu kudu dilatih ya. Kudu dilatih. Ku wiridan cing loba latihan. Jadi loba nu gagal tanya ahli wirid gagal. Wiridna geus serius tapi gagal. Ini enggak kuat di sini. Jadi terlalu banyak tomanya, terlalu banyak lihat orang. Jadi banyak nipu. Jadi banyak ahli wirid yang enggak sampai gitu, yang enggak kasyaf, enggak putuh. Kalau karomah saja enggak cukup. Untuk benar itu karomah enggak cukup. Orang udah bisa nurunin hujan. Udah bisa terbang, udah bisa jalan di atas air. Itu belum cukup. Selama dia belum menghilangkan ya tetegenan ka makhluk. Kalau sudah bisa menghilangkan tetegenan ka makhluk, walaupun dia nggak bisa terbang cukup. Walaupun dia nggak bisa jalan di atas air cukup. Tapi kalau cuma bisa dia di atas air, bisa terbang, tapi masih berharap ke manusia, itu ya belum cukup. Artinya bukan jelek, belum cukup. Untuk menjadi orang itu belum cukup. Masih kurang gitu. Untuk jadi laki-laki sungguhan itu belum cukup. Laki-laki sungguhan itu adalah orang yang hatinya enggak mengkaitkan diri kepada makhluk. Tapi kepada siapa? Allah. Laki-laki sungguhan itu. Kalau cuma terbang belum cukup. Wa qala ba'duhum man wong i'tamada tetegenan ala ghairillah kaluar Allah bahwa teman pi gururin dina katipu warubama layadumu terkadang telanggang eta emak walayadumu jeung telanggang apa sanjuja siau selain Allah wallah eta adaim anu langgeng al qadim nu qadim alladzi lam yazal anu teu leungit eta ladi wala yuzalu henteu dileungitkeun apa ladi wa atahu wa fadluhu ari pamere Allah jeung pada Allah tada imani langgeng duanana pala tak tamid ulah tetegenan anjeun illa alama yadum aing kan langgeng bae aleka anjeun minhu ti Allah al fadlu ari fadl wal ata jeung pamere kul fi kulli napasin dina setiap amekan wahinin jeung setiap mangsa wa awanin jeung mangsa wa zaunin zaman qala atau al Hasan radhiyallahu anhu laqaitu Wahab bin Munibah fitarik di jalan pakul mengucap qala hadis nih hadisan ahfaduhu angka coba katakan kepadaku sebuah hadis yang aku akan menghafal darimu di makomi yang pas dengan makomku wa auji tapi pendek ya jangan panjang qala dawu Wahab bin Munibah auhallahu ta'ala Daud Allah berfirman kepada Nabi Daud assalatu wassalam ya Daud Daud amma wa izzati wa jalali la yastangsuru bi abdun min ibadi duna khalqi la yastangsiru tidak mencari pertolongan bi kepadaku abdun hambaku min ibadi dari pirang-pirang hambaku duna khalqi tidak kepada makhlukku a'lamu dzalika min niyati aku tahu itu dari niatnya patakidhu samawati samu dia dikepung ya mau dicelakakan oleh 7 lapis langit waman pihna dan seluruh penghuninya wal araduna samu dan bumi yang 7 waman lan pihna dan semua penghuninya illa ja'altu angin menjadikan kaula lahu kaita manteh minhunna dari itu samawat wal ar parojan solusi wa makhrajan dan solusi parojan teh kabungahan solusi amma wa izzati wa jalali demi kagunganku ya wa udmati kagun la yasta'simu teu menta diraksa sa abdun min ibadi bi makhlukin duni dengan makhlukku duni selainku a'lamu dzalika min yang aku tahu itu dari niatnya illa qata'tu angin megatkeun kaula asbabas samawati sami
kepada semua sebab 7 lapis langit min duni dari selain si abdu. Wa askhattu dan aku itu ngabendukeun al arda ngamblesakeun wa askhattu jeung ngambleskeun ingsun adu kana bumi minta titina hanapeun eta si abdun wala ubali kaula teu peduli fi ayyi wadin di mana wae kitu jurang halaka cilaka eta si abdun. Qala Muhammad bin Husain bin Hamdan kuntu fi masjid Yazid bin Harun. Nah itu. Jadi lamun urang ya, urang ayeuna aya repot dina hate urang teh henteu aya ngajerit, henteu aya condong, henteu aya harapan kecuali ke Allah. Ya. Itu kalaupun kita ingin dicelakakan oleh 7 lapis langit dan seisinya, 7 bumi dan seisinya, kita pasti ada ditolong sama Allah. Tapi kalau kita ini jeritnya ke selain Allah, nah pasti celaka kita. Pasti kita celaka. Jadi yang harus dibangun itu bukan relasi. Ya, kalau ngebangun relasi itu bukan hal yang baik juga. Tapi yang harus dibangun itu adalah keyakinan sama Allah. Dibangun keyakinan sama Allah. Keyakinan sama Allah. Orang yang membangun keyakinan sama Allah, mau lambat mau cepat pasti sukses. Dunia akhirat. Dunia akhirat. Kalaupun dunianya enggak sukses, akhiratnya sukses. Dan jangan terlalu ini. Wong akhirat udah dekat kok. Wih, halo. Akhirat itu sudah dekat. Jangankan akhiratnya, wong kiamatnya juga sudah. Kiamat sudah dekat kita nih. Kiamat sudah dekat belum bogohan ya. Kiamat sudah dekat belum bogohan. It's dekat kiamat. Maut is dekat. Jadi yang harus dibangun itu bukan relasi ya, tetapi keyakinan. Karena relasi itu kadang-kadang membawa kita mantap kepada selain Allah dan itu berbahaya. Nah, mantap kepada selain Allah itu berbahaya. Mantap kepada selain Allah itu berbahaya, ujungnya celaka. Mantap ke Allah pasti sukses di ujungnya. Itu. Tanggal 2 insyaallah dirikan malam Jumat beres. Tapi catatan mau dibaca di kurungan nangke. Kina Allah kita bongana teu loba perne nya. Babari kurungan hukum sapoe ge tamat ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qala Muhammad bin Husain bin Hamdan kuntu fi masjid Yazid bin Harun. Ini baca heula we. Kayak lamun geus eta gitu. Siap malam Jumat tamat siap? Hah? Hari insyaallah itu insyaallah ya. Hari eta naon? Hari bulan puasa tanggal poe naon? Salasanya. Hah? Tanggal hiji Salasa, Rebo, Kamis berarti 3 poe nya. Kabugan puasa 3 poe. Hah? Baiklah. Insyaallah teh nya malam Salasa tamatnya insyaallah nya. Insyaallah malam Salasa malam non? Malam Rebo malam Jumat ya. Jumat insyaallah. Tapi mau dibaca kabeh baca ya gerdegen terakhir. Ana baca lah kabeh. Qala Muhammad bin Husain bin Hamdan kuntu fi masjid Yazid bin Harun wa kana ila janibi rajulun qultu lahu. Gena gitu nya. Mas muka faqala Sa'id. Sa'id teh wa sa'damu kiman. Mas muk Sa'id Sa'ad wa sa'damu kimam bi tiarim sung bare duit ya.
dong ya kang rudoyong. Masmuk sangat anjen kola Said. Pakul tu ngucap kola. Makun ya tu sangaran anjen. Panggilan anjen. Kola Abu Usman. Pasal tuhu kalau nanya ke atas si Said an kisoti tina kisahna wa khabarihi jeung ceritana beritana faqala cek eta sisa cek eta jang Bang Said nafidat napakoti napkah kau lagi sebeak pakul tuh kalau ngucap mang tu amil maneh erek hayang minta duit ka saha tuh lima qad nazala bika karena hiji perkara nugas datang ke anjeun karepotan teng ka anjeun pakola nyarios eta Mang Said lahu ka Muhammad bin Husain Yazid hayang kawenta Yazid ya pakul tuh idza lam yas'abka bihajatiku malamun teu nulungan Yazid kana kabutuhan anjeun wala yunzih talabak teu mere kana kahayang anjeun wala yablugu ka amalak teu nepikeun kana kahayang anjeun faqala nyarios eta Mang Said wa ma ilmu ka bihada terus ajaranmu apa dalam hal ini rahimakallah tuh kalau ngomong cek Muhammad bin Husain ini sanya kaula qara'tu kaula maca fi ba'dil kutub dina sapalih kitab annallahu azza wa jalla yaqulu Allah nyirios kieu wa izzati wa jalali wa judi wa karami wa ratifai fawqa arsy fi uluwi makani la aqta'anna amala kulli mu'milin li ghairi bil iyasi demi keagunganku wajudi demi kalomananku wa karami demi kemuliaanku wa tipai fawqa arsy dan demi luhurnya saya di atas arsy fi uluwi makani dina luhurna tempat kaula la aqta'anna aku akan putuskan amalakul mukmin setiap angan-angan orang yang beramal angan-angan ligori kepada luarku bil yas dengan putus asa orang yang berharap kepada selain aku akan putuskan dia akan kupastikan dia dengan putus asa. Aduh. Terus apa lagi? Wala aksuwannahu saubal mudillah. Aku akan pakaikan kepada dia saubal mudillah pakaian kehinaan. Nah, ing danas di hadapan manusia. Ing danas di hadapan manusia. Jadi nggak main-main. Dia akan dikasih putus asa. Terus apa lagi? Dia juga akan dikasih kehinaan. Aduh. Di hadapan. Terus walaun hiyannahu min kurbi. Aku akan hapus dia min kurbi dari kedekatan dariku. Wala aqta'annahu yakni akan putuskan dia min wusli dari usulna dariku. Ayu ammalu ghairi bin nawaib. Ayu ammalu naha di Arab sopo ghairi luar kaula bin nawaib dina balai wasyadid kerepotan biya di dalam kekuasaanku. Wasadaid biadi ayu ammalu ghairi bin nawaib wasadaid biadi gitu tuh. Nah diharapkan selain aku di dalam kerepotan dalam wasadaid biadi pada kerepotan itu ada dalam genggamanku kerepotan dalam genggamanku tapi masih adakah orang yang mengharapkan pertolongan dari selainku wa ana unji wa yurza ghairi aku yang menyelamatkan tapi kau yang diharapkan luar aku Allah watut roku diketok-ketok naon alfikru watatoroknya watatoroko jeung ngetrok-ketok naon alfikru pikir abwa bagiru kana pintu luar kaula wa biadi mafatihul abwab padahal dalam kekuasaanku
kunci pirang-pirang kunci na panto. Wahia eta abwab teh mughallaqa ditutup. Wa babi maftuh ari pintu terbuka. Liman da'ani ka jalma anu daek menta ka kaula. Mang dalladzi amalani lina ibah saha jalma anu berharap kepada aku lina ibatin dengan kerepotan. Pakoto tubi dunaha. Pakoto tibid aku gitu ngelepaskan eta si iman dengan tanpa naibahnya siapa? Siapa? Alun nangtang. Siapa yang berharap kepadaku dalam kerepotan lalu aku tidak ijabah itu? Siapa? Kabeh diijabah, cuma ijabah nu kamari teh. Kita repot. Munajat sama Allah pasti diijabah. Cuma ijabahnya dengan cara Allah. Dalam waktu Allah. Cuma udah dijamin pasti ijabah. Wamang dalladzi razani li adi mizirmi. Siapa yang mengharapkanku dengan karena besarnya dosanya? Paqatu turja'ahu mini aku putuskan harapan dariku. Amang dalladzi qara'a babi falam abtahu. Siapa yang ngetok-ngetok pintuku dan aku enggak buka? Siapa? Allah. Dibuka kabeh ya. Nggak mungkin nggak buka, yang maha bager kok nggak ngebuka, yang maha bager kok nggak ngebuka, nggak mungkin ya. Dibuka, yang penting yakin, jangan ragu. Ja'al tu dadikeun kaula amala khalqi kana amal na makhlukku baini wa bainahum antara aku dan antara khalqku muttasilatan patepung. Allah, tapi pata'allaqat bi ghairi. Tapi eta amal teh cuman teh lebih keluar kaula. Wa ja'atu raja'ahum muddakhara. Aku jadikan harapan manusia teh muddakhara disimpan. Lahum jang eta kitu naon ibad. Ingdi disanding kaula, tapi falam yardau tapi terarido eta ibad bihibdi kalawan itu penjagaanku. Wa malaktu samawati aku pinuhan samawati aku pinuhan aku naon pinuhan ngebeki naon atuh penuhi gitu pinuhan aku penuhi. Wa malaktu aku penuhi langitku miman kadi jelema layamiluna anu teu bosan-bosan, layamalluna teu bosan-bosan. Teu bosan-bosan teman tasbih ya. Tasbih maca tasbih ka kaula min malaikati ti malaikat kaula. Wa amartuhum kaula marintah ka eta malaikat alla yaglaku tenutupan ta malaikat al abwaba kana pintu bayani wa bayana ibadi antara kuna hambaku. Falam yasiku tapi teu marantep eta ibad bi qauli kalan kauman kaula. Kaula geus ngutus ka malaikat. Ya, supaya pantau kaula teh ulah pernah ditutup tapi teu paracayaeun ka kaula teh cik kalau falam yasiku biqauli garoblog jelema teh cik Allah geus ngomong ka malaikat cik malaikat tong ditutupnya pantau kaulanya ke di mana menta kaula catat ke maneh simpen ke maneh ya perhatikeun ke maneh itu berlaku tapi tempat orang teu mantep urang. Mantap itu kegoblogannya. Mudah-mudahan kegoblogan itu dihilangkan dari diri kita ya. Orang dicicingkan kalau dina zumratul mukinin ya. Ala ya alam mang taraqat hunaibatun min nawaibi. Alam ya alam nah teu nyaho. Man jalma taraqathu anu datang ka eta si man naon naibatun karepotan min nawit kana kaula. Anda sangkakan layam liku tengah milik kaspaha kana ngabukan eta nawaib sop ahadun guru selain kaula.
Pamali arahu bi amalihi mu'ridan anni. Pamali kunaon saya arahu ningali ka eta si man bi amali kalawan ka cita-citana mu'ridan anni mengko ti kaula. Wa mali arahu lahian li siwaya. Gitu. Kunaon kaula ningali ka manehna lahian poho bisiwaya kalan kitu ka naon kasan kaula ataituhu bijudi kaula mereka manehna bijudi kalawan kabageran kaula malam yasalni kana barang anu maneh teu menta kaula summa intajatuhu tuluy kitu nyokot kaula ti manehna kana eta kitu ya naon itu teh minuti ti saman palam yasalni tapi teu menta eta si man ka kaula raddahu kana ngabalikeunana wasalahu tapi menta eta si man tapi menta eta si man kana eta ma kana eta rod goeri keluar kaula urang dibere ku Allah kalau tanpa dibenta dibere panon ku Allah panonna eueuh tapi hayang ngabalikeun panon teh teu menta ka kaula karena menta ka saha gitu ka dukun mentana teh urang beunghar loba duitna eueuh hayang balik deui teh teu menta ka Allah padahal Allah nu nyieunna Allah nu nyokotna ari menta urang hayang dibalikeun deui ka Allah ka saha kana naon ka gunung gede nya kana togelnya ka Allah atuh ka Allah gitunya itu bener ngomong gitunya Gusti Allah teh gitu ngomong kunaon maneh teu percaya tuh mending percaya kakang mah mending percaya we mending percaya lah nya percaya teu mending percayanya wali-wali percaya dak wali-wali percayakeun nya akang ge mudah-mudahan hayang diberi percaya ku Allah teh ripuh teu percaya mah sangsara jelema teu percaya ka Allah mah jadi hina jeung ripuh we ripuhna pisan percaya ka Allah mah swear deh berani kesambar geledek gini ripuh teu percaya ka Allah mah ripuh mending percayalah terutama kayak di kuburnya aduh kubur Gusti kubur di mahsyar kayak duh percaya ke Allah mah tapi percaya ke Allah mah insyaallah salamatnya apa taroni abadan bil atiyah naon taroni ya qoblal masalah summa usila pala usalunya summa usalu pala ujibu saili abakhilun ana payabkhuluni abdi apa taroni natu ningali anjeun abadan salilana kakaula udah salilana bil atiyah kana mere qoblal masalah meh dipenta suma usal tuluy kalau di penta pala ujib tuluy kalau teu ngaijabah saili kana menta kaula abakhil anak nah saya teh koret cik Allah aya bukhaluni abdi tuluy hamba kaula jadi koret ka kaula koret naon ya. Jadi kok urang teh koret ka Allah ketika urang nyangka Allah koret cara mana yang kalau koret teh nyangka Allah mau membayarkan hutang urang. Urang nyangka Allah mau membayarkan hutang urang teh eta sebenarnya nyangka Allah koret. Nyangka Allah mau nyukupi kebutuhan urang nyangka Allah koret teh belegug teh. Picilakaeun teh. Beungeut miskin gitu batu teh. Urang lamun nyangka ka Allah mau manglikeun mobil ka urang. Misalnya Allah teh mau ngageunahkeun ka urang. Eta teh beungeut miskin gitu patu teh. Beungeut ripuh nya. Nah sabab nyangka Allah teh koret gitu. Engke Allah balik ka urang nyebut bahil gitu. Ieu terjadi ka
Syekh Mamsyad Ad-Dainuri. Mamsyad Ad-Dainuri teh manehna bingung. Sabab boga hutang. Kumaha cek Allah? Ya bakhil. Ya bakhil. Hei jelema koret. Naon sama sebut ya bakhil? Naon sama? Sabab manehna bingung ku hutang. Kok sebut bingung? Sebutkeun bakhil, bingung ku hutang. Naon rahasiana? Sabab manehna nyangka bahwa Allah itu koret henteu mamayarkeun hutang ka teu ngajamin hutang ka manehna. Sedangkan ari Allah mah kumaha sanggah hampa. Nah, maka disebutkan bakhil ku Allah, ya bakhil. Terusnya akhadta alaina hadal miqdar, akhadta alaina. Kamu geus ngambil kewajibanku. Apa itu hadal miqdar minaden? Hutang eta. Cek Allah cek dina eta impenan, hud alikal ada. Cokot we kewajiban kamu. Wa alal ato, ke saya nu mangmayarkeun saya. Ieu cerita ieu dikutip Imam Ghazali nah iya. Tawakal dikutip. Ya serius ya. Jadi orang tuh ke Allah tuh kudu mantap gitu. Kudu mantap dijamin ku Allah kabeh, cukup Allah kabeh. Engke Allah ka urang nyebutna yaitu ya Jawad, ya Sakhi gitu. Urang itu ya kayaknya Pak, urang di hadapan Allah itu kumaha Allah di hadapan urang. Ketika orang ke Allahnya ragu, maka Allah nyebut ke orang si ragu. Ketika orang ke Allah mantap, maka Allah nyebut ke orang si mantap gitu. Orang awas hati-hati. Ida arabta ang tangdur mangzilataka indallah. Pangdur mangzilatallah min qalbi. Di mana anjeun hayang ningali derajat anjeun di hadapan Allah, tinggal lihat derajat anjeun. Di derajat Allah di hati anjeun kumaha? Hati-hati orang ragu ke Allah. Sangsara orang. Daek teh sangsara, daek teh. Daek teh sangsara. Tong ragu ke Allah, tong ragu.